friend. Ai kamu nanaonan? Meruasan kayak saya saja. Eling ari kamu. Nya eling atuh, matak boga kacamata ge saya mah. Ngalamun wayah kieu. Kamu dari mana? Wayah gini galayang geleuyeng jiga pocong. Saya teh neangan yang murah, Budi. Yang murahnya apa tuh ge? Rek rana ke, rek dompet ge, nu penting mah bisa disakuan lah, bisa dijajankeun. Oh, sok atuh duduk di sini sama saya. Kita ngobrol. Siap. Budi, tadi ai mana ngalamun tadi pemikiran naon? Jadi gini ge euy. Saya teh pengen punya motor anyar. Motor. Iya ge. Lain pamajikan hayang nu anyar teh. Bukan atuh ge. Saya mah pengen motor. Nanti pamajikan mah bisi omongeun. Oh gitu. Iya. Oh, ai budak mah meureun nya anger hayang nu anyar deui meureun nya budak mah. Maksud kamu teh gimana? Nyieun, nyieun deui gitu maksudnya budak mah. Ari kamu wae teh ge mun gede-gede tinggi ka bayawak. Ari kamu teh ngantuk. Ngantuk, Bud. Beli rokok atuh Jung. Rokok apa? Pan saya mah teu boga uang. Ini ada di saya. Sok atuh, sok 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 sok. Sok. Iya, siap. Kebetulan saya teh nggak punya uang, pengen rokok, Budi. Aduh, kamu baik banget. Aduh, I love you pokoknya mah. Ah, pokoknya mah. Nih ge, beli satu bungkus ya. Ya, siap, siap. Lah, nuhun pisan. Oke, sama-sama. Ah, lumayan. Kocap, lumayan. Yang nyangu isuk. No, nganyuk udud lah, dua bungkus cek si Budi. Rokok burik. Ah, bener. Asli, saya mah tidak berbohong. Ngapain saya berbohong? Asli, Oke. Dua bungkus. Siap, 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 siap. Ah, tiris ah. Nggak pokoknya dibayarnya sukanya. Siap. Lo, nuhun heula nya. Omatnya si Budinya. Siap. Ulah poho. Kemana ya si Gege? Saya sudah beli rokok. Itu datang-datang. Bud, lumayan. Aya jang isuk bari jeung ngopi. Duit, aya jang nyangu isukan. Ah, lumayan. Bener sih Gege. Ini lama-lama teuing. Suka kebiasaan si eta mah kan disuruh teh. Mending saya susul ah. Bang, ayo tadi si Gege ke sini. Saya suruh beli rokok. Apa beli beli? Yang ada juga nganjuk. Hah? Nganjuk? Hah? Nganjuk apa, Bud? Bangke, Bang. Pantesan we bau. Kumaha eta rokok si Gege dibayar moal ayeuna? Bagaimana tuh, Bang? Saya mah sudah ngasih uang sama si Gege tadi nyuruh beli rokok. Saya emang nggak mau tahu. Nah, saya nggak nerima uangnya, rokoknya diambil. Kata si Mang Gege mah nganjuk atas nama Budi. Udah tahu sifatnya si Gege kayak gitu. Sama Budi terus-terusnya suruh. Bener sih Gege ya. Nggak bisa dikasihani orangnya. Dia mah untung, uang dapat, rokok dapat. Sedangkan saya yang ruginya. Ya.